مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Kuari orang mau ngadengkeun Oma Irama tawena. Ya Allah, jelema aya nu kabumbulengan ku lagu Oma Irama. Baheula memeh Oma Irama aya nu hebat teh Mas Abi, aya deui baheula Mus Mulyadi, aya deui baheula teh Mansur S. Malodar tanya cantas jelema. Eta kan jago-jago sihir deh. Kebelah dia na ayah Elvi Sukayasi, kebelah dia na ayah Rita, kebelah dia na ayah Evita Mala, kebelah dia na ayah sah. Coba ayo tanya ho, siapa ho? Tuh, ingul capnya nanti. Emang sekolot-kolot keblon tu macam mana? Eta kan pesingir pesingir, orang terlena kan? Belum orang ngadengekeun syair lah imah syair Oma Irama jago jasa. Lain lalagan diakui, lain diakui di Indonesia, dunia mengakui. India mengakui terhadap syair Oma Irama, Amerika mengakui terhadap syair Oma Irama. Diakuilah kehebatan syair Oma Irama ketika begadang. Emang di Amerika itu mereka hadiah ke Oma Irama, ketika lagu begadang, Masya Allah, Amerika mereka hadiah ke Amerika. Hebat ke Oma Irama, hebat biasa. Begadang jangan begadang, itu apa? Cuma kerja itu sair, nah. Ablah dia, nah. Wah, ih, mandatnya nah, siap jadi bintang film, siap berperan dan lain sebagainya. Itu aja saya pujian nih sekelilingnya, terutama India. Memuji terhadap sair-sair, nah. Maksudnya terhadap sair-sair, nah. Walaupun musik nama waktu eta masih dikecilkan oleh Amerika, oleh India, sebab dianggapnya dangdut itu tidak masuk ke India tasuk, ke rock tasuk, ke country tasuk. Baik banyak apa gitu deh. Jadi Oma Irama syair diakui tapi musik tidak diakui. Itu siapa penting ya? Nyawana tutiti, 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 baik. Kaji teh ilmiahna. Kula sekedar nyahon ilmiah no aya kemunduran mentak tidinya lah nyana belajar melodi, tidinya belajar melodi gara-gara Amerika nyarita itu musik dan dut Roma Irama tidak masuk ke India tasup, ke barat tasup, ke keroncong tasup, country tasup, ngulik nyana, mulailah nyana ngadengungkeun melodi. Lain lagaan ketika melodi Roma Irama didengungkan, dipetik, ada yang ku batur, wey, ini menyerupai The Purple. Bisa kadang dongeng sih, masih seriannya heran, ayo ker dongeng Oma Irama. Menyerupai musik The Purple nih, waduh, wah luar biasa. Nah, kabelah dia nih diakui dunia, kunjungan lah nyana ke Jepang, kunjungan lah nyana ke Amerika, ke Inggris, ke India, diakui, maka Roma Irama bogala gelar raja dangdut. Jadi kudu aya asbab wurudna. Ambo, cak malaikat. Heh, cacing aing urus jeung Allah. Allah bebeja deui aya laporan ning Abdul Qadir, ulah kabeh-kabeh teh ngatur aing nu teu salat mah ulah ditatet cicing Gusti. Ya Allah. Cak Gusti Allah aing teh. Heh. Apan eta mah bodo cak Gusti Allah. Atuh Gusti nyieun bodona, pan Gusti nyieun pinter ka kaula, cukup nyieun pinter kula ka Allah, ka Gusti, atuh kula bakal nyapaatan murid-murid kaula atuh kitu bae sese amat sih. Ya Allah, ayo sumpah siap bayat tu Abdul Qadir. Catatan gue ada catatan punya nak. Wow, murid-murid nu beat catat, anu takwa catat, anu korupsi gak dicatat.
PKB catet Kapolres aya dirinya, se Dandim aya dirinya, ngan ditungtung aya KB. Catetan murid aya. Begitu Gus Araya KB dilaporkeun deui, Gusti, ieu can anggeus catetan. Pan ku murid-murid kulang ke tahun berikutnya bakal dicatetan deui di buku ieu. Je, kita mah KB ngaranna, makanan KB mah. Engke tahun 2015 aya deui ahli tarikhoh catetan deui. Tahun 2017 tahunna terus dicatetan we. Geus sabodo sia atuh Abdul Qadir geus kitu mah. Dicatetan we terus. Saha nu nyatetna kula? Cik Abdul Qadir. Sebab kula mah teu paeh. Saha jelema anu macakeun ngaran kula? Iraha bae? Ketika dibacakeun kula hadir. Teu kumaha tuh? Asal nyebut Abdul Qadir Al-Jailani kula hadir. Sedangkan di mana kula hadir, kula menang prioritas di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah karim. Nu matak eueuh hiji hadiah puji, kosong tina hadiah ka Tuan Syekh Abdul Qadir. Di mana bae? Syria, Yaman, Arab, Indonesia. Wabeh dibuat asal tas Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kudu make Al-Jailani mun Syekh Abdul Qadir doang. Abdul Qadir mana? Pondok. Ah. Acak-acakan ieu mah. Kudu make Al-Jailani. Tah. Hiji deui Gusti Allah janji kula ka Gusti. Aya naon deui atuh maneh? Dicatet janggeus. Anu brengsek ku maneh pan dicatet bae. Eta Gusti, hiji deui kula mah. Naon? Kula moal waka asup ka sorga deuk cicing dihareupeun lawang jahanam. Hajur naon? Deuk neuleuan catetan-catetan murid kula beusi aya nu di kanaraka keun malaikat Malik diancam ku insya. Masya Allah. Aduh Abdul Qadir agas kumaha maneh bae atuh lah. Dibere kewenangan neraka kumaha maneh Abdul Qadir. Nah, kitu jadi pangeran mah. Iyalah rahmatan lil alamin. Urang lamun ngadenge kitu eueuh pinarakaeun kabeh ge. Nu mantak pejabat ku korupsi makin korupsi. Asal Abdul Qadir Abdul Qadiran bae. Teu teu ditarima ku Abdul Qadir ge. Nah, iyalah indah jasa urang mun nyadetkeun karomah. Terakhir, padahal loba keneh ngan aya guru urang zuriatna. Wah, mun nyaritakeun karomah Tuan Syekh Abdul Qadir, masyaallah. Ulah Tuan Syekh Abdul Qadir na, wali-wali nu aya diulang Syekh Mansuruddin, encan kula dicaritakeun. Kula boga manakibna, geus puguh Syekh Nawawi, geus puguh Syekh Maulana Hasanuddin, geus puguh wali-wali sanga. Ya Allah, ieu mah Tuan Syekh Abdul Qadir terakhir. Gusti. Eueuh deui pangkat anu dibikeun ka abdi, abdi teh kutubul aulia seluruh wali aya di handapeun dampal suku abdi. Saha anu leuwih luhur? Leuweuh. Kitu keneh Abu Yazid Al-Bistami ketika nyana merasakeun eueuh deui pangkat anu disandang ku nyana. Pangluhurna sebab bisa apak-apakan ka alam malakut, hayang nyaba ka alam malaikat bisa, hayang nyaba ka langit kadua katilu bisa. Ya Allah ya Rabbi wali Allah. Eueuh deui nu pangluhurna. Tetapi aya ketukan hati, hei Abdul Qadir, hei Abu Yazid, ingat. Coba singkapkan deui tabir di jero hate. Singkapkan. Truk. Masya Allah. Hari itu saha cahayana. Nembus 7 lapis langit surga neraka. Nembus 7 lapis bumi kahandap. Gusti aya eta saha. Sujud maneh cak Allah, hei Abdul Qadir. Sujud maneh kadinya, hei Abu Yazid Al-Bistami. Ngahareup bari teu asa masya Allah. Ternyata di hareupeun cahaya ieu mah awak aing teh horeng kotor keneh. Ternyata kapangkatan teh horeng jadi hijab. Ternyata derajat teh horenganan jadi hijab. Ya Allah, ya Rabbi. Cahaya tersebut ngangkatkeun suku. Ternyata aya kokotor lebu anu ragrag tina dampal sukun. Diusap ku Tuan Syekh Abdul Qadir, diusap ku Imam Abu Yazid Al-Bistami dina saahna. Dikabeungeutnakeun. Ya Allah, ya Rabbi. Ternyata horenganan cahaya eta adalah cahaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nihayatul Aulia, Bidayatul Anbiya. Puncak derajat kewalian Nabi mah kakarak, kakarak oleng-oleng.
leng-leng nabi, ieu urang geus jadi luhur jasa. Urang manusia luhur jadi pangkat wali. Dibandingkan jeung nabi, nabi mah kakarek leng-leng, luhur jasa, hese jasa sama derajat ku nabi. Teu bisa dikasam sama. Kakarek Tuan Syekh Abdul Qadir datang ke Madinah. Bari maca babacana, moal dibaca kukula babacana lantaran panjang. Dirinya langsung sujud tawasul, sujud tawasul, sujud tawasul. Ya Allah, moal balik kula malamun can kapangi. Muka kuburan blak. Keluar Kanjeng Rasul bari sasalaman meluk hadza waladi. Ya Abdul Qadir. Turun deui ka jero. Horenganan seluhur-luhurna pangkat kewalian dibandingkan jeung nabi. Eueuhna naonan? Nihayatul aulia, bidayatul anbiya. Puncak kewalian, kakarak kamimitian pangkat kanabian, pohara jasa nabi. Sayyidina Umar, Sayyidina Umar istimewa jasa. Ketika di Mesir bengawan Nil. Eueuh, cayan. Ringkota orang Mesir kabeh lapor ka raja. Raja teu bisa kukumaha. Gubernur maksudna teu bisa kukumaha. Aya ge di Madinah Umar bin Khattab coba laporan ka ditu. Laporan ka Sayyidina Umar. Sayyidina Umar, Mesir pailit boro-boro nanaon. Tatangkalan geus teu jarani. Bangawan Nil eueuh caya. Masyaallah. Cek Sayyidina Umar gancang cerita bener we nyen suratnya na. Suratna kukula dibacakan lamun pa namun ditulis panjang ngan moal sebab surat ieu lamun dibacakan bisa jadi pelet moal ieu bahaya. Haji Mamin geus tempo bae surat naon ieu, surat naon ieu, aya I love you an masalahna. Kepada yang terhormat bengawan Nil yang ada di Mesir, saya adalah Umar bin Khattab, kekasih Rasulullah, kekasih Allah. Allah menghargai aku dan Rasul Allah menghargai aku. Kalau engkau wahai bengawan Nil tetap kering, awas aku laporkan kepada Muhammad dan aku laporkan kepada Allah. Hati-hati bengawan Nil, mohon hari ini juga ketika surat ini sampai kepadamu segera engkau harus ada air.